Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faslun hari yaitu hiji pasa fi hijri safihi tetap dina martelakeun yang karena jaman sapeh anu ngahambur-hamburkeun harta wa muflisi sareng jaman bangkrut wal hidu jeung ari ngaran hijru lugotan cek lugot meta alman ukadar-kadar nyegah wasaraan jeung ari ngaran hiju cek syara eta man utasrupi nyegah tasrup fil mali dina harta bihilapi tasrupi berbeda kalawan tasrup atanapi molahkeun fi gairihi dina liana itu mal katolaki seperti tolak fayan kudu mangka lulus itu tasrup minasapi tijalma anu sapeh wajala sareng ngajarikeun sal musannif al hijro kana nyengker teh alas sitatin kana genep minal asosi tina pirang-pirang awak-awakan asabiyyi kaiji budak leutik wal majduni sareng jalman gelok pasafihi sareng jalman ayeuna sapeh wa fassaru sareng tos nafsiran kana itu sapeh sal musonipu ki musonip bikoli kalawan duhan musonip al-mubadjiru nyata jalma anu ngahambur-hamburkeun nyimalihi kana hartana si sapeh ai bisor pihi tegesna kalawan nasorupkeuna atanapi makekeuna itu si sapeh pigeri masoripihi dinalianti tempat nasorupkeuna itu si mal wal muflisi sareng jalma nu bangkrut bahwa ari ngaran muflis lugotan cek lugot mah etaman jalma soro nu jadi naon maluhu hartana etaman teta pulusan jadi duit receh summa kunia teras dikinayahkeun naon bihi kalawan itu muflis atanapi iplas ankil latil mali tina sakedikna harta au adamihi atawa teu ayana itu simal wa syar'an jeung ngaringaran muflis cek syara eta syasu awak-awakan atanapi hiji jalma alladzi irtakabathu anu geus ayeuna numpuk atanapi tumpak-tumpak ka itu saos non aduyunu pirang-pirang hutang walayapi sarang ayana teu bisa nyumpona non maluhu harta nasi sahos bidainihi pikeun ngalunasan hutangna si sahos auduruyunihi atau napi pirang-pirang hutangna sahos walmaridi sarang jamanu goreng almuqawwafi anulifikasi non alaihi kaitu marid min marodihi tina gering na itu si marid wal hijru sareng ari nyegah tasrup alaihi kaitu marid eta fi madinah perkara zada anu leuwih eta ma ala sulusi tina saperti lu wa huwa ari itu ma teh eta sulusat tirkati 2/3 na harta ditinggal mayit liajli haqqil warasati karena arah-arah hakna pirang-pirang ahli waris hadza tahari marad marite eta illam yakun lamun teu aya eta alal maridi kajal manukeringna teh naon daenun boga hutang pain kana maka lamun aya naika saitu marid naon daenun hutang yastagriku anu bakal meakeun itu si daen tirkatahu kana tirkahna atanapi teu tinggalna itu si marid hujiro mangka disengker naon alaihi kaitu marid fisulusi dina seperti luna
Pama sareng dina perkara zadan utambah eta ma alaihi kana itu sulus. Wal abdi sareng ayeuna hamba alladzi atana pi abid. Sareng abid alladzi lam yudan anu didinan naon lahu ka itu abid piti jaroti dina dagang. Fala yasihu mangka teu sah naon tasarrufuhu na sarukeuna itu si abid. Igeri idni sayidihi kalawan daya idin gustina itu si abid. Wasakata sarangain jempe sa'al musonib umusonib an asya'a tina pirang-pirang perkara minal hijri tina nyengkar ngadkuratina anu gusti tutur pil mutawwalati tina pirang-pirang kitab anu panjang lebar bahasanana. Minha eta tina sapalina itu asya al-hijr al-nyangkar al-murtadi kajal memurtad lihakil muslimina karena ayah hak pirang-pirang jalma muslim. Wa minha sarang eta tina sapalina asya al-hijr al-nyangkar ala rohini kajalma anu ngagadeken lihakil murtahini karena ayah hak jalma anu narima gadean. Wa tasarrufu sabi jeung arena sorupkeunna budak leutik wal mazdurni sareng jalma gelo wasafi sareng jalma nu sapeh eta gueru soin teu sah. Pala yasiu mangka teu sah minhum ti tunu kabeh. Naon sobi majun sapeh? Naon bae'un ngajual wala siroun sareng teu sah meuli. Wala hibatun sareng teu sah hibah wala gueru hajing teu sah nuliana itu be ileh minat tasorupati tina pirang-pirang tasorup. Wa amma safihu jeung anapun ari jalma sapeh sok ngahamburkeun harta eta payasihu mangka sanau nikahuhu nikahna itu si sapeh bidni walijihi kalawan idin walina sapeh. Wata sorupul muplisi jeng arina sorup kena jalmanu bangkrut eta yasihu sah itu tasorup bidim matihi dina tatanggungana itu si muplis. Palau ba'aman kalamun ngajual muplis salaman kalawan akad salam to'aman kana kadaharan awgairahu atau waliana itu to'am awishtaro atau amuli itu muplis. Kulan kana saban-saban sahiji min huma tina itu to'am. Min huma tina itu to'am sarang goyer. Bisa manin kalawan harga pidi matiin waya dina tatanggungana itu si muplis. Soha mangkasah itu be. Dunat tasorupihi sanes ayana nasorup kuna sisahos atana pitesah nasorup kuna sisahos. Si muplis pi ayani malihi tina pirang-pirang ayana ain hartana atana pidat hartana itu si muplis. Fala yasiu mangka tisah itu tasorup wa tasorupu jeung arina sorupkeunna itu si muplis pi nikahin dina nikah masalan umpamana atawa talakin atawa talak au qulin atawa hulu eta sahihun sah. Wa amal maratul muplisatu jeung anapun ari awewe anu muplis nu bangkrut eta faini talaat mangkalamun hulu lamun ayeuna narima hulu itu si mar'ah ala ainin kana zat kana ain kana barang lam yasiha mangkatisah itu hulu. Audainin atawa ayana kana hutang pidimatian wa aya dina tatanggungana itu si mar'ah. Soha mangkasah itu hulu. Wa tasarrufun maridi jeung arina tasarrufun kana jalma nu gering pi madina perkara zada nu leuwih eta ma ala sulusi tina saperti lu eta mukupun dikandegkeun ala ijajatil warasati. Karena ayana persetujuana atana pingaluluskeunna ayana pirang-pirang ahli waris. Pain aja jumang kalamun ayana setuju. Wailah sekurang nama. Amun setuju itu warosa zaidah. Karena ayana kita
Azaidaina kana perkara nu tambah ala sulusi tina saperti lu soha mangkasa itu tasoruk. Wa ila lamun teu ajaju fala mangka henteu soha. Wijajatul warasati jeung ari ayeuna nya tujuanna pirang-pirang ahli walis. Waroduhum sareng nolakna itu warasa halal marodi dina nalika tingkah gering. Eta la yu'tabaroni teu diitung-itung duanana. La yu'tabaroni teu diitung-itung duanana atana pijajah sareng roda. Fa inna ma yu'tabaru jeung aing pasina diitung-itung non dalika itu ijajah sareng roda. Min ba'dihi tina sabadana itu maut. Ai ba'da ai min ba' di mautil maridi tegisna tina saatosna mautna jaman gering. Wa idza jaju jeung di mana ngameunangkeun wa idza jaju jeung di mana ngameunangkeun saal warisu ayeuna ahli waris cuma kola ras ngadau itu si waris innama ajazu aing pasina satuju kaula teh lidoni kulantaran yang kana kaula annamala kana saesna harta eta qalulun saeutik pakon bana sareng nyata-nyata pertela non hilafu sulayana itu don sudiko mangka dibenerkeun itu si waris biamini kelawan sumpahna itu si waris wata sorupul abdi jeung arina sorupkeun nayana abid alladzi lam yudan anu tadidinan laun naun lahu ka itu abid piti jarutina dagang eta yakunu aya itu tasarruf teh tapi di mati dina tatanggungan abid wa mana kauni jeung ari makna ayana itu tasarruf piti mati dina tatanggungan itu si abid eta annahu eta annahu saestuna ayana kakuan eta yutba'u dilukeun atana pidi diturutkeun dilukeun naon bihi kalawan abid ba'da itkihi sabada merdekana abid idza taqwa di mana-mana geus merdeka si abid wa in adina jeung ayeuna lamun ngidinan lahu ka eta abid sa sayidu tuanna kusina itijarati dina dagang soha mangkasah non tasorupu tasorupna itu si abid biasa widalikal ini kalon pangitung-itung eta idin paslun pisu.